Podcast. Wilujeng tepang deui di Pucuk Ngora. Puisi anu bade diaoskeun dina genep ieu judulnya Si Kabayan Ninggalkeun Makmum. Nalika jadi imam di tahiyat akhir, si Kabayan ngejat mulintir, nyanggap nu ngoleang watir, nyeta aki-aki nu rek jungkir. Aki-aki jadi salamet tina jungkir. Nya si Kabayan terus jikir. Lila-lila si Kabayan mikir, asa can mereskeun tahiyat akhir. Si Kabayan ngareret ka gigireun tukang siga nu kabatek. Eh, geuning masih aya makmum nu curugna lila teuing ngutek-ngutek. Bari panon maranehna molotot, semu ngambek. Nya si Kabayan ngabecir balik da sieun dibebek. Omat sobat, caangkeun. Mun nulung ka batur, tong poho ka indung.